Ulin, ih. Benernya cek order aing, ulah ulin yang orang kampung. Geus lah. Tadi kan tah, rek diperiksa ku aing ieu ka laboratorium. Itu. Lele motor. Segernya es ceki kebo. Segernya es ceki kebo. Pulang li. Eh, Indri, jaga alat penampung kejo sia tah. Aing mah orang Belanda, semenit sekali periksa ka dokter. Emangnya sia orang kampung. Eh, Indri, jaga tah alat penampung kejo sia. Aing mah orang Belanda, semenit sekali. Iyalah tengena, dong eta mah pake sodium, tikoro aing atuh. Iyalah tengena. Hi Winda dong ceki keboga imang ngeuna. Seger. Hi Winda dong ceki keboga gitu. Ih, nu kos kitu mah eueuh lah di Belanda mah. Naon yeuh esok kos kitu bating dong. Di kebo. Ih, eskos gitu mah eueuh lah di Belanda mah aya ge itu.